Wah, beberes wae rek ka mana di dinya. Pulang euy, Dor ah, burit euy. Ah, ulah burit-burit kila. Geus asar. Ya ceritain deui urang. Asar tuh. Cing, ceritain deui. Isuk deui we tuh lah. Ayeuna ayeuna kagok aing teu unek ke. Cuma bisa sare aya. Nyaan maneh euy. Naon atuh sok? Manuk naon anu huluna jangjangna pokona mah aya dina suku. Manuk naon jangjangna anu dina suku? Huluna jangjangna pokona mah aya dina suku. Manuk jungkir. Lain. Lain. Manuk huluna nu aya dina suku. Hah? Tilil, manuk tilil. Lain. Jauh, jauh, jauh. Ah, mikir. Buek. Beuh, buek, buek, buek kieu. Sok. Sukuna aya dina hulu. Huluna jangjangna aya dina suku. Manuk naon? Manuk menang meuncit, huluna dicelepkeun. Lain. Lah taruk ka Dor euy. Tahu? Taruk aing mah maneh mah. Geus nya ulah aya teterus aing mah nekat lieur sok jawab heula. Naon atuh? Eta duit nu tadi mana katanya ka aing diterangkeun. Heeh sok, engke duit nu dibikeun lah. Heeh. Heeh. Manuk naon Heeh. anu sirahna jeung jangjangna aya dina suku. Heeh. Aya ngapal? Apal. Manuk nu kacincek we anjing. Anjing.